Jadi musuh umat Islam ngan hiji saha? Setan. Ada eta cenah kafir musuh umat Islam lain. Kafir teh pikanya aheun umat Islam. Belaanan umat Islam, salametkeunan umat Islam, jaitan umat Islam. Ya la kalbin, ya la kalbin surur. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidil awwalina wal akhirin إمام الأنبياء والمرسلين وسيد الغر المحجلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون حاضرين حاضرات para jamaah anu kalintang dicintaina anu kalintang dihormatina wabil khusus para kesepuhan, para ustadz, para ulama, aparatur pemerintahan daerah anu dina ieu saat Bapak Kepala Desa Cikawung. Alhamdulillah biasa hadir sareng urang sadayana oge aparat pemerintahan anu sanesna anu kupribados teu tiasa disebatkeun satu persatuna terutami sahibul bait pangersana Bapak Haji Suta sareng Mahajah Cicih. Oke, keluarga besar anjeunanana anu mana urang sadayana dina ieu sonten nu diberkahkeun dina ieu sasih nu diagungkeun urang tiasa ngariung dina ieu gempangan anu mulia dina majelis ilmu dina majelis zikir dina majelis salawat sinarang muji oge tawassul kalayan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam majelis doa majelis silaturahmi urang sadayana kalintang bingah terutami pribados kalintang bingah pisan tiasa petepung lawung patepang wajah paamprok jongok sareng ahli-ahli Sukatani ahli-ahli Cikawung soksanaos teu sadayana nanging anu hadir dina ieu gempangan cekap kanggo mewakili sadayana langkung tibayun pribados nyangakeun silaturahmina pribados di Sumedang di Pondok Pesantren Internasional Islam Asyifa wal Mahmudiyah Pusat Sumedang Jawa Barat anu mana dina ieu saat kalayan wasilah pangulemna oge niat mulyana
sahibul bait dulur urang sadayana dina raraga ngagungkeun sasih Muharram anu diagungkeun ku Allah oge dina raraga tasyakur bin ni'mah nyukuran sugrining anugerah sugrining nikmat anu ku Allah dihujankeun ka aranjeunanana wabil khusus nikmat iman nikmat Islam anu diantawisna nikmat iman Islam teh aranjeunanana alhamdulillah dina sasih-sasih anu kalangkung parantos dikersakeun ku Allah dipaparinan rizki tiasa ngalaksanakeun umroh oge tiasa ngalaksanakeun ziarah dumeuhes kanu janten Nabi sorangan dumeuhes kajungjunan alam semesta imam sadaya rasul Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam oge dumeuhes ka para keluarga Nabi anu sering ku urang dina salat sok di shalawatan ku urang wa ala alihi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi para sahabat junjunan alam oge diziarohan alhamdulillah sok sanaos teu sadayana karena bersekan linggihna para keluarga junjunan oge para sahabat junjunan di berbagai negara malah ya sahibul bait ngiring ka pribados sasarengan ziarah ka para nabi-nabi Allah ka para rasul-rasul Allah di berbagai negara baik nu aya di negara Yordania anu aya di negara Palestina oge Israel anu aya di negara Mesir kalayan aya dina pituduhna Allah pitulungna Allah aya dina kalancaran aya dina kasalametan aya dina kabahagiaan anu teu terhingga tiasa napak tilas para anbiya nyuk curuk galur para rasul sebagai bentuk ta'ziman wa mahabbatan ngagungkeun sareng cinta oge bentuk karinduan ka para kakasih Allah ka para nabi-nabi na Allah ka para rasul-rasul na Allah ka para sahabat-sahabat sareng keluarga na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka para wali-wali na Allah ka para ulama Allah ka para syuhada ka para solihin khususan ka para ulama nu janten mata rantai agama mata rantai iman Islam anu dugi ka anjeunanana mata rantai kaelmuan dugi ka imam urang sadayana dina madhab Syafi'i nyaeta Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu diziarohan alhamdulillah di Mesir malah imam ahli hadis Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani radhiyallahu taala anhu oge diziarahan di Mesir oge nurisok diaos wasiat-wasiatna anu ku Allah diwahyukeun wasiat-wasiat anjeunanana dina Quran yakni Sayyidina Luqman Al-Hakim dugi ka aya surat Luqman
oge di ziarahan anjeunanana. Oge deui, seueur deui nu di ziarahan. Jantawisna Imam Busiri anu nyusun qasidah burdah. Anu mana di muka bumi ieu qasidah burdah ku umat Islam sok dilantungkeun. Dikosidahkan anu unina salawatna maulaya salli wa sallim daiman abada terus ala habibika khairi khalqillahi kullihimi ala habibika khairil khalqi kullihimi. Anu sok nganggo alok ya Rabbi bil Mustafa balig maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Anu qasidah burdahna dikawitan tina amin tadzakuri jiranim bidhi salami mazazda dam'an jara mim muqlatim bidami. Anu di tengah-tengahna aya kalimat Muhammadun sayyidul kaunaini wathakalaini walfariqaini min urbin wa min ajami. Oge ayat kalimat walhabibul ladhi turja syafa'atuhu terus likulli hawlim minal ahwali muqtahimi. Tah yuwali besar, ulama besar anu jenengan Imam Muhammad Al-Busiri radhiyallahu ta'ala anhu parantos di ziarohan. Atuh wali besar, ulama besar, ahli hadis, oge ulama ahli hikmah anu jenengan Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari anu nyusun kitab hikam. Anu ieu kitab hikam diaos ku para ulama wali di muka bumi ieu. Alhamdulillah diziarahan. Seueur deui para wali-wali besar anu diziarahan. Anu moal tiasa disebatkeun dina ieu majelis. Omo upami badi disebatkeun sadayana keluarga jungjunan, para sahabat jungjunan, anu parantos diziarohan, para tabiin, para tabiin tabiin, anu ti dieu sok dihadiahan ila arwahi teh apan ya wa ahli baitihi wa sahabatihi wa tabiin wa tabiin tabiin ayat. Para imam-imam besar diziarahan. Termasuk Imam Maliki, Imam Malik bin Anas ya, di Madinah Al-Munawwarah. Garwa-garwa na jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadayana diziarahan. Para putra-putrina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadayana diziarahan. Alhamdulillah. Oke. Pasejaan ziarah di antawisna adalah milari barokah aranjeunanana. Milari anugerah anuku Allah dianugerahkeun kamarantenanana. Milari syafaat pertulungan marantenanana. Anu mana marantenanana ku Allah dipaparinan kedudukan tiasa nyafaatan kanu sanes. Di antawis hamba-hamba Allah aya anu ku Allah dipaparinan kekuasaan kemampuan tiasa melaan nu sanes. Ieu para pejabat, ieu para penguasa-penguasa anu dipaparinan kakawasaan ku Allah Ta'ala.
Di antawisna saha pidau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashfa'u yaumal qiyamah salasah. Anu bisa melaan. Cek bahasa Arabna melaan teh nyafa'atan. Syafa'at teh pembelaan. Nu bisa melaan kanu sejen jaga dina poe kiamah. Dauh Nabi urang sadayana ayat tilu golongan. Anu kahiji al-anbiya'u golongan para nabi. Anu kadua summal ulama'u tului golongan para ulama. Dilebetna aya para wali. Summa syuhada'u nukatiluna golongan numati syahid. Ye tilu golongan jalma-jalma nu ieu ku Allah dipaparinan kedudukan tiasa melaan nu sejen. Maka para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nuju junjunan nuju meneng keneh nyaruhunkeun syafaat ka junjunan. Kanggo engke jaga dina dintenan kiamah kujungjunan di subadanan. Maka para kakasih Allah diantawis kebiasaanana sok sering nyuhunkeun doa ti para kakasih Allah nusanesna. Karena doa-doana para kakasih Allah dikubul ku Allah. Anu mana nu disebat syafaat tiasa melaan nusanes teh adalah diijabahna doa ku Allah. Setiap nyuhunkeun ka Allah naon bae nu disuhunkeun boh kasalametan, kabagjaan, kamuliaan keur saha bae maka dikabul ku Allah. Maka sah kur jalma anu diduakeun ku para kakasih Allah eta disalametkeun ku Allah. Dibagjakeun ku Allah, dimuliakeun ku Allah. Ta ieu hartosna syafaat. Di dunya keneh para nabi na Allah, para wali Allah, para ulama Allah doana dikabul ku Allah sehingga di dunya keneh aranjeunanana seueur melaan jalma-jalma, seueur ngabagjakeun jalma-jalma, seueur nguntungkeun jalma-jalma, seueur ngaluhurkeun harkat martabat jalma-jalma. Lain ukur ku pendidikanana wungkul, ku ajaranana wungkul, ku dakwahna wungkul. Tapi oge nyaeta ku kedudukan kekuasaan anu ku Allah disandangkeun ka aranjeunanana nu disebat maqamus syafa'ah, kedudukan tiasa melaan nu sejen, yakni diijabahna doa aranjeunanana ku Allah. Maka urang sadayana kedah cinta ka para nabina Allah, ka para wali Allah, ka para ulama Allah, ka para syuhada, ka para salihin. Sangkan urang sadayana kenging doa ti aranjeunanana, kenging syafaat ti aranjeunanana. Taya diantawis tujuanana sahibul bait pangna ngaprak luntak ka nagri-nagri anu sajen. Di samping tinggal laksanakeun parentah Allah yakni umroh, oge ngalaksanakeun parentah Allah yakni ziarah. Karena ziarah eta bagian tina amal soleh nu diparentahkeun ku Allah. Imma ziarah kanu masih keneh jumeneng, wa imma ziarah kanu parantos wafat. Ieu teh bagian tina amal soleh.
Ai ziarah teh naon? Ziarah teh datang nganyang. Diganyar kan tenan diganyar. Urang ziarah ka sasama muslim. Anjang sono diganyar kan tenan diganyar. Urang ziarah ka sasama muslim anu parantos maot. Diganyar kan tenan diganyar. Karena ziarah ka sasama muslim boh kanu hirup boh kanu parantos maot eta bagian tina hal-hal nu diparentahkeun ku Allah. Dicontohan langsung ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jungjunan urang ge ziarah kanu parantos ngantunkeun. Kula wargana diziarohan, sahabatna diziarohan, kan? Pahami ku urang. Keteranganana soheh. Malah nepi kamu tawatir jungjunan urang ziarah teh. Urang ziarah ka ahli kubur ieu teh perkara nu bid'ah dolalah seperti tudingan sebagian dulur urang anu masih kene heureut dina pemikiranana dina agama. Nganggap bid'ah ziarah ke ahli kubur. Tong boro mah ziarah ka nabi, komo ka jungjunan alam semesta. Tong boro mah ziarah ka para wali, ka para ulama, ka para syuhada, para kakasih Allah. Cacak-cacak ziarah ka sasama muslim nu awam sekalipun lain ajengan, lain ustad, lain ngan ieu teh jelema Islam, teu wawuh-wawuh acan, teu salemur, teu kan sasuku, teu sabangsa. Aya kuburanana nyimpang heula urang ka dinya, tuluy uluk salam, niat ziarah, assalamu alayka ya ahlal qabri, itu kan. Salam kasangakeun ya ahli kubur, warahmatullahi wabarakatuh. Teun sakitu kumaha diganyar henteu kitu diganyar. Mawi dina hadis sahih, sahih Muslim diantawisna kujungjunan urang didauhkeun fazuruha maka aranyen kabeh kudu zarah ka ahli kubur. Geus puguh aing ka indung ka bapa mah pantes eta mah. Ka guru nya pantes eta mah. Ieu mah sanes deungeun-deungeun ngan eta teh muslim. Sebab ajaran Islam mah ajaran kasayan segala rupa anak lahirna kasayan batiniahna kasayan. Ajaran Islam sanes ukur ajaran kebenaran unggul, sanes ukur ajaran kemuliaan unggul, lain ukur ajaran keterpujian unggul, lain ukur ajaran keterdepanan wungkul, lain ukur ajaran kesucian wungkul, lain ukur ajaran kewangian wungkul. Singembut, ajaran Islam adalah ajaran kebaikan, kasayan, lahirna sae, batina sae. Oge ajaran berbuat kasayan kasasama makhluk Allah. Rek muslim, rek kafir, rek jelema, rek sato hewan, gitu kan? Rek bangsa jin sekalipun, gitu kan? Ajaran Islam lain ajaran permusuhan. Ajaran Islam lain ajaran dendam. Ajaran Islam lain ajaran goreng hate. Ajaran Islam lain ajaran suudzon. Ajaran Islam lain ajaran hayang nyaho kagorengan batur. Ajaran Islam lain ajaran nyaritakeun kagorengan kakurangan batur. Ajaran Islam lain ajaran fitnah. Ajaran Islam lain ajaran ngawadul. Ajaran Islam lain ajaran jalir janji. Ajaran Islam lain ajaran sombong, boga rasa leuwih tibatur, mulia leuwih tibatur, bisa leuwih tibatur, boga leuwih tibatur. Ajaran Islam lain ajaran ngenyerikeun batur baik jasmanina maupun batiniahna.
Ajaran Islam lain ajaran ngarampas hak batur. Ajaran Islam lain ajaran ngagasab hak batur. Ajaran Islam lain ajaran maling, nyokot, kan? Tibongohna hak batur. Aih. Hata dina jero hate ge goreng ka sasama. Lain ukur ka umat Islam unggul. Lain. Hata goreng ka sato hewan hate. Kan? Ieu lain ajaran Islam. Ajaran Islam ajaran cinta. Ajaran Islam ajaran welas asih ka sasama ciptaan Allah. Nu disebut rahmatan lil alamin. Naon ari hari rahmat hartina rahmatan lil alamin teh nyeta ajaran welas asih ka sakabeh ciptaan Allah. Welas asih ka sasama muslim, welas asih ka sasama jelema. Welas asih ka kulawarga, ka tatangga baraya, ka nu sabangsa satanah air. Welas asih ka sato hewan. Welas asih hatta ka jin ge welas asih. Ajaran benci dina ajaran Islam hanya ka hiji kelompok, nyaeta benci ka setan. Ka kelompok setan eta mah diajarkeun ngamusuh. Ka setan mah kudu masang bendera permusuhan ila yaumil kiamah. Dian. Jadi musuh umat Islam ngan hiji saha? Setan. Ada eta cenah kafir musuh umat Islam lain. Kafir teh pikanya aheun umat Islam. Belaanun umat Islam, salametkeunan umat Islam, jaitan umat Islam. Eta para rasul nabi urang waktos diutus teh di Mekah teh umat Islam atawa kafir? Hah? Kafir. Ari rasul begitu diutus teh ngabarkeun bedog pedang. Hah? Tuluy rek merangan dulur sorangan, ahli kampung sorangan, urang negeri Arab. Kitu atawa binte? Binte. Fahmi kurang. Saha ari anu didakwahan ku rasul teh umat Islam atau kafir? Saha ai anu diajak supados mengenal ka pangeran anu hak, supados tiasa ku maula ka Allah, supados tiasa berakhlak mulia, supados tiasa berbuat kalawan perbuatan-perbuatan nu mulia nu manfaat keur balarea, supados tiasa cumarios nu sae, supados tiasa bergaul sareng Allah, sareng sasama makhluk Allah kalayan pergaulan anu suci, anu mulia, nu terpuji. Fahami. Saha nu didakwahan? Kafir. Jadi nu dianyangan ku nabi siang sarang wi saha? Kafir. Nu diemutan ku jungjunan alam saha? Nu didoakeun ku jungjunan alam saha? Allah. Fahmi kurang. Ari tiba-tiba ayeuna torojole ajaran ngakukeun ceuk Quran ceuk hadis dibacakeun ayatna salah nerapkeun ayat. Lain salah ayat, salah ngamanan ayat. Derek-dek we ngajak ka muslimin supaya ngamusuh ka jalma-jalma nu kafir. Tuan. Musuh urang kafir. Non muslim eta musuh urang sararea. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Atuh tibalik meureun jeung tugas rasul. Atuh tibalik meureun jeung tujuan dilungsurkeunana wahyu ku Allah, dilungsurkeun kitab Allah. Ketika alam dunya pinuh ku kakufuran, kamusyrikan, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam unggal dinten keluar ti bumina. Masya Allah. Nyumpingan ka dulur-dulur, ka tatangga, ka baraya, disumpingan ka ahli kampungna. Lajeng disilaturahmian ku anjeunanana. Bergaul sareng masyarakat kalawan pergaulan nu mulia.
lajeng ku anjeunanana ditawarkeun ajaran keilmuan nu agung, yakni mengenal Allah, mengenal kumaha cara kumaula ka Allah, mengenal kumaha cara ngaraih ridho na Allah, cinta na Allah, welas asih Allah, pangampura Allah, anugerah Allah, nepi ka surga na Allah. Dikenalkan ku Nabi urang sadayana, langsung dicontohan ku akhlak mantenanana, ku perbuatan mantenanana, ku dawuh-dawuh mantenanana. Pahami ku urang sadayana. Jadi ajaran Islam adalah ajaran kebaikan segala suatu. Ajaran berbuat kasayan. Numawi korek goreng cek Islam mah. Laras henteu. Hararesek mayar hutang goreng cek ajaran Islam mah. Gen, ari ngahutang babari etempo mayar icuk cole. Eta teh ajaran Islam lain. Lain. Barang penta kabatur cek Islam mah goreng. Sing inget. Ngarep-ngarep hayang dibere ku batur cek Islam mah goreng. Encan mentana ge acan kakarak ngarep-ngarep hayang dibere geus goreng. Ngarana toma. Pahami. Ya. Minum nginyum barang batur cek Islam mah kumaha goreng. Deka pangajian nginjem tiung, cik nginjem baju, deka onangan cik nginjem cincin, nginjem gelang, nginjem sepatu. Tuh, ayah luwihna nepi ka nginjem pamajikan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, nginjem pamajikan batur. Ayah nu nginjem salaki batur. Saking geus kubra. Alam nginyum, alam nginyum. Di zaman kiwari mah geus lumrah we, alam lah we, eta mah geus alam nginyum. Matak sagala rupa teh bau hutang we. Bau hutang. Dan baju bau hutang. Bus ka imah lomari bau hutang, kursi bau hutang, TV bau hutang, bus ka kamar kasur bau hutang. Ya. Kasimut-simut hutang. Allah, masya Allah, datang teh ka dapur panci bau hutang, katel bau hutang, sagala bau hutang, ka kompor-kompor bau hutang. Alamna meureun ieu teh kieu alamna, padahal dina ajaran Islam mah teu kan hade. Ari ajaran Islam kumaha? Apan ajaran Islam mah hate teh kudu selalu hayang mere. Nah, hayang dibere. Teu kan? Deureuk-deureuk teh kalakang doa ka pangeran, leweh deui Gusti, mugi-mugi abdi teh sing seueur nu mere. Ih. Cicik-cicik. Dek naroskeun ari maneh menta ka saha? Ka Allah. Ai maneh yakin Allah teh maha kawasa? Maneh teu menta kieu Gusti abdi teh hayang seueur mere. Lamun maneh yakinin Allah teh rek mere, Allah teh beunghar, Allah teh kawasa, naha maneh teu menta kieu Gusti abdi teh sing tiasa seueur mere? Da moal bisa mere mun eueuh bereuna. Bener henteu? Rek barang bere mun eueuh bere bikeuneunana rek barang bere moal. Tamareun keteh. Urang teh di mana diijabah ku Allah teh, urang teh ieu dijieun saluran ku pangeran. Dijieun agen. Urang teh ku Allah teh dijieun distributor ku Allah teh. Ku Allah teh jol ditamrukeun rezeki teh ka urang. Urang terus sampai sapeuting teh teu eureun tokecang barang bere we. Lu fakir dibere, miskin dibere, yatim dibere, tidulur nepi ka tatangga deungeun-deungeun terus mikanya awe satu hewan kabeh-kabeh.
kan, ngabangun masjid, milu ngabangun pasantren, perjuangan para ustad didukung gitu. Tah, sehingga di daerahna minimal fakir miskin anu kalaparan, di daerahna anu boga hutang kasusahan, di daerahna gitu kan anu lemah tertindas karena dibelaan. Kan? Di mana eta bisa barang bere? Di Allah. Kumaha dongehna eta make jeung bisa kitu? Apan abdi sok menta ka Allah, Gusti abdi teh hayang seueur barang bere. Teh. Ya kalau ka hayang di bere. Atuh dibere mah hayang dibere mah sangsara. Hartina secara tidak langsung menta sangsara. Gusti abdi sangsarakeun, abdi fakirkeun. Gitu kan? Ameh dibere kunu sejen. Kitu pihartieunana teh. Kartin teh ka urang. Pira ku teh karti. Tuh. Ajaran Islam ieu lain ajaran menta, ajaran mere. Ajaran Islam lain ajaran nginyeumkeun. Gitu kan? Sing ya ajaran naon? Ajaran Islam. Pahami ku urang sadayana. Hayati ku urang. Allah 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 Allah. Numawi lamun jalma ninsafi kana ajaran Islam, ngajalankeun ajaran Islam nu sabenerna zahir jeung batina, menta ka Allah, gitu kan? Hayang berakhlak kalawan akhlak Islam, maka pasti ku Allah ieu jalma dijieun agen, dijieun distributor. Numatak para wali-wali Allah tah anu bisa ngamalkeun kana ajaran Islam, nu ngadoana ka pangeran teh hayang bisa mere we ka balarea, tingali para wali Allah tos maot oge didegdeg ku sararea. Di alam barokahna kusararea geus maot eta teh nepi ka ngabeungharkeun tukang parkir, ngabeungharkeun tukang tasbih, tukang foto, tukang baju nu ngajejer eta di pamijahan, di para wali songo, di ditu di pribados di Mahmud gitu kan, di karuhun pribados beurang beuting 1x24 jam teureun anu jarah, rame di kuburan para wali mayah, masya Allah. Terus saya merek para wali mah geus maot oge nepi ka pamarentah oge kagungan pemasukan, teu kan aya bangke wali mah kan keur waktos hirup wali mah dipajeg umpamana nya disuhunkeun pajakna merek teu disuhun ge merek we tuluy geus waktos maot wali mah kitu geus jadi bangke merek we tuluy. Sok tingali sabaraha penghasilan pemerintah ya tina parkirna wungkul, tinu ziarah wungkul, bayangkeun sabaraha keuntungan nu boga bus, nu boga mobil anu dianggo kunu jarah, sabaraha penghasilan tukang dagang, malah produk ieu teh lain produk muslim, kapung-kapung mah lolobana mah produk kafir. Nepi ka payu sabab dibelian ku nu jarah. Bener henteu? Tuh. Gara-gara naon? Gara-gara aya bangke wali. Bangke wali mah kitu geuningannya. Da wali mah atuh da cita-citana palaimasihan wae. Para nabi kitu, para rasul kitu. Ieu rahmatan lil alamin. Nah, matak pribados sok sering nganasehatan kasararea jamaah pribados ari aranyeun hayang beunghar hayang miskin. Yang hayang beunghar geura pek robah eta hatena. Ulah hayang dibere. Kudu hayang mere eta. Cita-cita teh hayang mere. Cita-cita teh hayang nginyeumkeun cita-cita teh kitu. Cita-cita teh hayang nulungan we. Ku Allah kauninga
ati urang, dina ati urang cita-cita nate kitu engke diijabah ku Allah. Di mana sumping ijabah ti Allah Taala, soke ku Allah teh, teu kan? Doana diijabah nu marenta cai, teu kan? Boga pangabutuh itu ieu bacaan doa tiupkeun kana cai, aya nu langsung didoakeunana kitu. Jol diijabah we ku Allah. Allah nu ngaijabahna mah. Nah kumaha ieu teh pangna nepi ka diijabah kitu? Apan hatena hayang nulungan wae batur. Gitu kan? Tuh. Ku Allah teh dibeungharkeun rizkina, duitna dilobakeun, dahar nubak libuk. Nah eta na karena kerting, kan? Nepi ka itu melimpah harta, apan ku hatena hayang mere wae batur. Terus dibikeunan, tarojol deui, tarojol deui, tarojol deui, didamel agen ku Allah teh. Tuh, numawi para rasul, para nabi Allah mah eta distributor-distributor pangeran. Ya, yeah. Para wali, para ulama, para suhada, para solihin eta agen-agen pangeran. Ya, yeah. Agen-agen pangeran. Nah, ieu turutan ku urang sadayana turutan. Geura mangga. Di mana dirubah ku urang kitu? Numawi urang sing bungah di paparinan anugerah iman, anugerah Islam. Sabab anugerah iman, anugerah Islam teh anugerah nu paling mahal-mahal. Kahadean nu teu aya bandinganna. Teu aya bandinganna. Urang kudu sujud syukur ka Gusti Nuhun. Gusti maparinkeun hidayah iman Islam ka abdi, ka kulawarga abdi, ka anak incu abdi, ka indung bapa abdi, ka dulur-dulur abdi. Tatangga baraya abdi nuhun Gusti. Dunya mah yeuh eueuh naon-naonana dibandingkeun anugerah iman Islam. Di mana jalma geus kasangsangan iman Islam geus kabagjaan milik manehanana najan teu boga duit. Kan? Najan sangsara ku dunya. Tapi ieu jalma geus kasangsangan totonen. Rek jadi jalma beunghar di alam kuburna. Rek jadi jalma anu beunghar nyacaka di akhiratna. Rek jadi ahli surgana Allah. Tapi jalma nu sabeunghar beungharna di dunya, boga jabatan nu saluhur-luhurna di dunya, tapi di mana teu boga iman Islam, teu kasangsangan iman Islam, di mana hos teh pae beus ka alam kubur, ku Allah disayagikeun alam kahirupan nu pinuh ku kasieun, kakeueung, kasedih. Wah, geus we, siksaan warna-warni siksaan. Nepi kabeh ditu teh kalahkan nepi ka beurat. Situasi kondisina teh. Na'udzubillah min dzalik, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Tah, ieu dulur urang sadayana sahibul bait, alhamdulillah ku Allah dipaparinan tiasa umroh. Ari umroh teh adalah sapotongna tina munggah haji. Anu disebat munggah haji rukun Islam teh aya dua amalan. Hiji aya amalan haji, dua aya amalan umroh. Dipisah-pisah teh ngalakonanna teh. Amalan haji eta mah dina bulan haji. Amalan umroh eta mah iraha bae. Dek bulan Mulud, dek bulan Rajab, dek bulan Iraha bae. Nah, nu disebut rukun Islam munggah haji teh dua amalan. Amalan haji mah dilakonanna kudu dina bulan haji Dzulhijjah. Ari amalan umroh mah boleh dilakonanna iraha bae. Mun digabungkeun ieu amalan haji jeung amalan umroh tah eta disebut munggah haji teh. Matak jalma nu ngalakonan sapotong oge geus sah disebut haji. Padahal kakarak umroh mah cicih teh. Nya. Namai umroh tos haji teh acan. Mah cicihna. Hah? Atos haji? Teu acan hajian? Teu acan munggah haji? Teu acan. Sanes teu acan atos kakarak sapotong. Ya. Yeah. Kakarak naon? Sapotong. Kakarak teh
Jalma nu ngalaksanakeun umroh rek bulan mana bae, karena sah ngamalkeun amalan umroh mah di bulan mana bae, eta hartina geus ngalaksanakeun munggah haji tapi kakarak sapotong. Geus nyumponan kana rukun haji, rukun Islam anu kalima tea kakarak sapotong. Jadi kumaha tuh ai kakarak sapotong? Tetep kudu disampurnakeun munggah haji, amal hajina dina bulan haji. Lain lamun dina bulan haji amal haji wungkul, henteu umroh. Mungkin terjadi sah-sah bae. Ngan kakarak sapotong. Jadi kudu kumaha tuh hayang sampurna cumpon rukun Islam, nya kudu ngalaksanakeun umroh dan acana umroh. Teh. Geus amal haji gitu kan, encan umroh tinggal umroheun. Geus umroh encan amal haji tinggal amal hajieun. Ngan ieu teh geus sah disebat pahaji, gitu kan? Sajenengan teh. Pahaji. Pahaji suta. Sanes pahaji otong. Mahaji teh jenengan mahaji naon? Sanes mahaji cici, mahaji otong. Nah, apan kakarak sapoto? Atuh kumaha tuh kitu? Meureun abdi tuh kudu nabung deui. Nyanya. Kudu siap deui we. Ngadamel porsi haji, gitu kan? Ngawitan 25 juta. Porsi haji teh tangke lamun urang tiasa berangkat dina bulan haji seperti anu umum teh ya, eta mah waregrek umroh teh da atuh da 30 poe sabulan di Mekahna oge. Teh kan ari amalan haji mah pan sakedap. Amalan haji mah tanggal 8, salapan 10, 11, 12, 13 paling lila ge gitu kan, rata-rata 12 malah ngan ukur 5 poe amalan haji mah. Sisana amalan umroh beureung jeung penting digeder umroh weh nepi ka olab ge nya umroh. Kan? Tuh kan jeung buya kan seueur tunduk ngariring hajian. Digeder gitu teh kan di Mekah teh sabulan, di Madinah salapan dinten. Jumlah di jeung di jalan oge tuh dua wengi jadi 40 hiji wengi rata-rata teh 40 hiji dinten eta teh munggah haji teh. Tah eta mah kakara gitu kan. Ya. Eta mah sampurna. Ya, sampurna gitu eta mah. Tapi sing emut sok sanaos sapotong tetep parantos sah jadi naon? Jadi haji, gitu kan? Parantos sah jadi haji. Ari abdi ayeuna gaduh artos tapi teu dugi abdi teh kana munggah haji mun abdi umroh heula ayeuna. Nah abdi kengeng ceuk pandangan agama, kengeng. Kengeng umroh heula. Rek we, umroh heula kengeng. Ya? Yeah? Ka hartos henteu bebas bebas ngan tetep keur kan kriteria rukun Islam kudah ngalakonan nu sapotong deui nyaeta amalan ha amalan haji kitu tuh. Nah jan puluhan kali umroh tapi can haji tetep we kurang sapotong henteu jadi Pak Haji tilu parapat. Henteu gitu. Pak Haji otong we geuh Pak Haji otong. Abdi tos 30 kali umroh Buya ngan abdi can ngalakonan munggah haji keukeuh we Pak Haji otong. Kitu. Mah Haji otong jadi kada siap deui. Bismillah insyaallah. Aduh abdi teu gaduh artos boga naon atuh kebon. Kebon jual. Jual gitu kan kadah dijual gaduh sawah atuh kadah di kantenan aduh abdi teh kan sakitu kitu naik teu turunan abdi teh kumaha atuh keun bae dah mau dibawa maot ari munggah haji mah rukun Islam rek dibawa maot bakal jadi surga gitu kan ari sawah musing ratusan hektar hos pae kala kapasea anak teh nya kolot lila teuing gering teh malah didukun-dukunkeun sigana alus bahasana mah
mama ieu teh pun bapa pun biang teh meni tos lami teu damangna teh hawa tos kana warugana teh kan kupimi bae teh kan kan kitu dengan pan siga alus teh ngomong teh padahal ngadoakeun hayang buru-buru paeh teh hayang lamun ka ditu nama ujung carita nama hayang buru-buru menang eta eta ujung nama. Nah, beda jeung kolot ka anak pan anak gering namprak najan puluhan tahun hayang hirup eh anak teh kan kitu kolot mah bener henteu ari anak mah kolot gering sabulan oge ditatamakeun pamitos canakeun mugi atuh engal-engal kitu boga geus capek ngurus kolot kolot mah weh nu capek ngurus budak bener henteu lain di dieu ieu mah lain. Ieu mah nyaritakeun itu tuh urang nagara luar ieu mah. Lain urang dieu. Insyaallah urang dieu mah saroleh insyaallah. Ya. Insyaallah. Tah kitu tong lebar ku sawah, tong lebar ku kebon tong. Hah? Tong lebar ku emas purutulkeun, kemah meuli deui we lah. Kitu. Atuh da emas loba di urang, tanah ge loba di mana-mana, tapi mung haji mah pan urang teh kudu ngingki ka ditu lain. Tuh kan? Hese ieu. Gitu ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seueur ayeuna jamaah-jamaah ahli pangaosan pribados nu nabung di Buya. Nabung. Unggal ngaos ka pangaduan heubeul anu ka simpang bari nabung. Tuh, aya anu satiap sasasi 1 juta, anu sasasi sekian juta, aya anu sekian ratus ribu, aya anu tos 5 tahun kakarak jejeg 25 juta, anu tos 10 tahun kakarak 20-25 juta. Nabung. Sok cete urang nabung. Naon pangna kudu nabung supaya urang katingali ku pangeran. Yen urang teh sungguh-sungguh bener-bener hayang nyampurnakeun agama teh. Hayang nyampurnakeun Islam teh. Hayang sampurna nikmat, hayang sampurna darajat, sampurna iman Islam teh ieu. Aya kitu mah katingali kesungguhanana. Naon cirina maneh bener-bener hayang ka Mekah teh? Alhamdulillah abdi sok nabung. Tah eta cirina. Teh kan? Lain kieu. Ai mana hayang ka Mekah tuh? Hayang ka Mekah bener, bener. Cirina naon? Udud we turun. Tar. Jing Bah, panggitungkeun Bah udud. Ayeuna garpit sabaraha sabungkus? Aha. 20.000 kali 30 hiji poe 30 hiji mun sabungkus apa ye? Sabaraha? 600.000 sabulan. Hah? Gen apan dia teh cenah 20.000. 20.000 kali 30 hiji. 600. 20 kali ke 12. Pan 12 tahun. 12 bulan. 7 juta 200 kali 10 tahun. 72 juta cek sah teu bisa ka Mekah. Sok panghitungkeun, sok. Cek sah teu bisa ka Mekah. Bet itu dengan maneh boga kursi, maneh boga sarwa bisa eta geuning tah. Nya da abdi ngiri di tah kitu. Da abdi nabung tah kitu. Nah, ari-arik nyerek nyampurnakeun iman Islam sorangan bawon paeh teu bisa nabung. Nah, ari keur perkara nu rek ditinggalkeun paeh urang nabung. Tah pikir ke urang. Pikir ke urang. Ya. Eces mak. Eta teh can nyaritakeun jeung jajan baso. Can nyaritakeun jeung sirup aja. Kakalah nyaritakeun naon? Udud. Sabae sabungkus. Tuh, cing. Ari Abah ieu. Sok ngarokok tara? Sabaraha bungkus sabae sok jujur. Sok kitu lain kitu kuduna sok boga cengcelengan lamun teu boga cengcelengan ngahaja tu siga jamaah Buya di ditu di Sumedang nu di Bandung sok nyanak buku tabunganana sok bari ngaos nu sasihan apan sok aya di dieu ge sok ngaraos nya sasasi sakali unggal Ahad ka hiji enjing-enjing sok nabung di kantor teh tos kaeng sabaraha terus saya nabung mah terus tak engke teh cenah di mana urang maot heug teu katepi nepi ka dinya tah urang teh bakal dicatet jelema anu geus munggah haji sampurna. Apa
kan bukti tah, bukti urang bukti. Jadi tuh omdo, hantu memang nyerius, hoyong mengaji, hoyong, leres, leres, hoyong. Nabung itu, udut nguplek gitu loh. Nah ngaran anu kitu, kayak paling menang pangkat haji, kayak haji omdo. Haji naon, omong doang. Ngomong, ngungkul, gitu kan. Ayo maji parah haji omdo, parah tak itu. Tah. Ya kasadayana dulur-dulur ya. Alhamdulillah dulur urang sohibul bait parantos tiasa ngalaksanakeun umroh, doakeun moga-moga sing tiasa ngalaksanakeun munggah haji. Para lain teh di dieu umroh naik ngiring ka buya jelajah ka para nabi Palestina ke Mesir ke mana-mana palai malah ka Turki ke mana rek ngiring nabung. Ulah udu-udu wae. Ulah jajan wae, geus sok jajan wae, geus sok hanteum sagala nganyukan wae hanteum, geus. Baju geus loba, peralatan rumah tangga geus boga, geus. Geus, sok ayeuna mah geura nabung, keur ka mana? Keur munggah haji. Gerapek moal lila. Tungguan 10 tahun. Wah, lami teuing, hayang sabaraha tahun? Hayang 5 tahun. Gedean nabungna. Di mana digedean? Moal lila insyaallah. Kitu soteh 72 juta bieu tina sabung sabungkus coba mun nabungna 2 bungkuseun 72 juta teh bareng ngar 5 tahun bener teh. Ari mun ngahaji sabaraha? Mun ngahaji teh ieu 35 juta. Eta 35 juta mun bae ayeuna meureun jeung ongkos itu ieu taroehlah 50 juta we kitu. 50 juta jeung sagala rupana cukup-cukup geus. Pan meureun hayang jajan da jajan mah eueuh hitunganna. Oh ukuran anak kamu hayang beli emas sakilo mah dan hayang minahkan pasar lo di Mekah ya itu dah teman mesing sa Indramayu beak oge ya mau bisa moha tah gitu ya diduakeun ku buya moga-moga sararea anu teu acan tariasa ngalaksanakeun rukun Islam sing tiasa ngalaksanakeun rukun Islam ya malah sing sering nu teu acan dikersakeun tiasa dumeuhus ka jungjunan alam sing tiasa ziarah ka jungjunan alam malah kasadayana para nabi para rasul keluargana para sahabatna para wali para ulama para syuhada para solihin. Tah kitu kasadayananya moga-moga ya sahibul bait keluarga besarna ku Allah taala dihujanan kalayan hujan rahmat hujan barakah hujan pangampura hujan anugerah oge urang sadayana moga-moga sing pada dihampura ku Allah sing pada ditutupan aib urang ku Allah sing pada diluhurkeun darajatna ku Allah sing pada diijabah sagala panejana ku Allah anu sae dimungguh Allah kalayan keagungan sasih Muharram nu diagungkeun ku Allah bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Dicekapkeun diberi pada sakitu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya amarus ya sanadi.